Tarian, sanes tarian, acara naho, acara memperingati sanes Maulid, Maulid, jelas sanes Maulid, Bang Adi. Sanes Maulid, acara naho di tempat ini. Hiburan Agustus. Astagfirullah, acara 17 Agustus. Agustusan, alhamdulillahnya urang sadaya tiasa berpangri. Di tahun ayeuna di acara 17 Agustusan. Atuh meureun tadi waktu supados seueur pisan kabuangna supados teu nyangkolong kana waktu. Eta kangge murang kali tos dipersiapkeun. I'm not.